Pejabat Gubernur Jawa Barat B. Mahmudin ngejamin stok beras di Jawa Barat tapi katilu bulan nu bakal datang aman. Cek bae ayeuna meh 77.000 ton beras disayageukeun di Bulog ke warga Jawa Barat. Kukituna masyarakat tiparap henteu panik buying tapi kan meuli beras dina jumlah anu kaleuwihi. Satu tas nitenan stok beas di Pasar Induk Gede Bage Kota Bandung pada Senin pas sore 18 Februari 2024, PJ Gubernur Jawa Barat B. Mahmudin netelakeun stok beas di Jawa Barat katitih aman. Sokomo di Pasar G beas masih dijarwalan dina jumlah nurea, sanajan hargana ayeuna beuki ngajaweuh. Liantik itu Bulog G nyayagakeun 77.000 ton beas ke warga Jawa Barat. Kukituna, bayi miharap masyarakat ulah panik buying, tapi kameli beas dina jumlah anu kaleuwihi atau nyedem beas. Masyarakat tidak perlu panik, karena beras ada, di pasar beras pun ada, dan di Bulog ada 57.000 ton. Ketersediaan nanti malam juga turun lagi 20.000, dan beras SPHB yang dari Bulog itu juga sudah masuk ke pasar-pasar retail. Jadi ketersediaan itu ada, dan masyarakat jangan panik, jangan beli, jangan berlebihan. Memang beli kalau perlu, tidak perlu menimbun. Di Damprona sangkan beas ka distribusi kalawan HD, pihakna Rukun Gawe jeung Bulog sarta Bank Indonesia keur ngirim langsung ka mangpirang retail sarta Dinas Indag Kota jeung Kabupaten. Samalah kiwari, masyarakat G bisa meuli beas kalawan langsung ka Bulog, Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.